Teka jauhan teh kadang-kadang makapan urang mah bentuk mah ibadah di masjid make jubah make udang-udang gede sajadah nage hebat tasbih nage anu jutaan korenganan keur maksiat kadeuleuna mah keur ibadah padahal keur maksiat urang kadeuleuna mah urang teh keur ngaji di panggung terajaban muludan padahal mah korenganan keur neangan jangan ganti ban setik. Buka kadeuleuna mah kadeuleuna mah urang teh ari riungan kan jeung jelema dikiran horenganan aya jah dunia dan dunia batur kadeuleuna mulungan kuntung bae rudin bau ijin padahal mah horenganan kolbu na mah keur manteng ka Gusti Allah kasaliru kan urang.